Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturan baraya Kang Has di mana wae ayana. Alhamdulillah orang tiasa patepang deui dina channel anu maneh Kang Has ngamumule bahasa Sunda. Dina ieu waktos insyaallah Kang Has saja ngadugikeun carios serial anu tangtosna kabagi kana sababaraha episode pondok. Carios Sunda ieu ngabantun judul Lalampahan Abah Kanta. Anapun episode kahiji dina dongeng Lalampahan Abah Kanta ieu gaduh judul Pamenta Pamungkas Abah. Kumaha atuh cariosna baraya Kang Has? Mangga urang sami-sami dangukeun. Wilujeng ngaraoskeun rung. Dina hiji poe Mauci ngarasa bingung tersedih. Alatan si Abah geus saminggu gering bari teu pati daek barang dahar. Diajak ke puskesmas embungeun. Pajarkeun teh lain ubar-ubareun dokter. Nah, nenek Abah maot. Cek si Abah siga nu ngahaja ngomongna teh teu dikebatkeun. Ulah nyarita kitu. Mun Abah maot ke ucih kumaha? Cek mah ucih cuma limba sieun ditinggalkeun keur salilana ku si Abah. Dengikeun heula. Cek si Abah setengah nyentak. Dasar goreng adat. Pergering ge tarik keneh sasentakna mah. Kerentes mah ucih. Da mun diomongkeun mah inggis pimatakeun. Memeh maot. Abah teh boga kahayang nu tacan laksana. Cek si Abah daria. Kakarayeuna rek dibejakeun ka maneh. Si Abah bae penasaran. Hayang naon atuh Abah teh? Uci pasti ditedunan. Talek mah Uci bari nyepengan leungeun si Abah bakat tingkunyaah ka anu jadi salaki. Tapi omat kudu ditedunan. Sabab bisi Abah paeh penasaran terus kajungjurigan ka maneh. Cek si Abah hingsieunan. Pasti Abah hayang naon atuh Abah teh? Sameneh maot. Abah teh hayang laksana gawin nyiranda urang babakan teh. Salakina maot kagale kareta. Kurulang si Abah teu asa-asa cumarita. Uci naon sia? Hayang kawin deui. Ma Uci nangtung bari tutunyuk nahan amarah nu ngagedul dina jero dadana. Sabarna si Abah geus nyangka yen pamajikanana moal nyidinan lamun manehna hayang kawin deui. Matak sababaraha poe ieu manehna api-api gering. Susuganan ari ku gering mah
pamajikanana bisa ridhoeun. Keun bae ari teu ngijinan mah uci. Ngan hampuran. Bisi abah pondok umur, terus abah pae penasaran. Hampura bisi abah ngajungjurigan ka maneh gimana. Nadenge omongan si abah kitu, Mang Uci ngehuleng. Dipikir dibulak-balik, nya oge. Kan si abah teh keur geuring. Kumaha lamun pondok umur? Tinang tu bakal maot penasaran. Eta kira-kirana abah sanggup mayonan randa kitu. Sakitu geus kurang tenaga teh. Bari nyarita kitu, gek deui Mang Uci diuk pikiran si abah. Sanajan ari hatena mah ngagedur keneh. Can bisa narima kana kahayang si abah nu hayang kawin deui jeung Nyi Randa. Kuat untuk nama kumaha kewe Uci. Nu penting mah abah teu pae penasaran. Lang Mang Uci nyahuleng. Dipikir dibulak-balik, kekeh hatena teu ridho lamun dicandung ku si abah. Nya geus kolot. Rek saha deui atuh pakukumaha teh. Bubuhan maneh nama teu bisa pisan mere katurunan. Heug wae atuh ari kitu mah abah. Tok bae bisi hayang kawin deui mah. Ngan omat Uci ulah diserahkeun. Ngadenge kitu, si abah dumadakan jag-jag. Langsung hudang ngarontok ka pamajikanana diciuman baka tingku atok. Nuhun Uci, ari kitu mah maneh bener-bener pamajikan anu pikaridon pisan salaki. Maneh moal dipiceun ku kuring. Kitu geuningan merayakan khas. Geuning si abah teh yang saukur akon-akon. Akal-akalan sangkan kahayangna bisa ngawin Nyi Randa laksana. Demi Mang Uci teu bisa kumaha. Alatan manehna geus kaburu ngomong doa. Ya, daek teu daek manehna kudu narima yen si abah bakal kawin deui. Merayakan kasadayana antos carios salajengna episode kedua anu insyaallah nyanak judul Abah Aral. Cag sakitu heula anu kapihatur kalayan dipungkas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.